Manawi Pak RW Saki mohon. Sarengan sonder Ibu Rongge Pak. Mangga mohon. Balong-balong lang kada gingi dia tolong lang kak gingi ali-ali lang matane ngonjol ali karekon soni burung ada burung marapati badan larang kepati-pati alam gerang-gerang kolam Ucah irang sepah orang nih Gimani-mani wong sama orang Tegani warasi Orang tegani orang nih Burung darah burung merpati Padang melarat pati-pati Jati barang jati sawi Wongi gandang Banyak Sok saderna pasikeun cuk mohon. Tak kitu Allah mohon. Kapun sepuh Ibu Hajah mohonnya. Sepuh urang sadayana. Atau saderna terus dipasikeun luar biasa mohonnya. Pak, mangga urang dikawitan sarengan kulawarga besar Syaibul Bait. Pangarsa Bapak Haji Kalayan Ibu Hajah EN mohonnya urang kapayun disarengan ku saedana rengrengan manawi disuhunkeun luntur kalbu ais pangampis papayung agung pangarsa apalurah manawi katingal inggih kalayan api warta tirengrengan Elita Jaya anu ngagaduhan Bank BCA tea mohon tegitunya parantos lenggih pe urang kapayun heula amamat mohonnya urang kaparayun anu ngagaduhan tangkal duit mohon Allah kade ulawak ngarang-rangan mangga urang karatagan heula pe kapayun mohon nya sarengan sepuh urang mangga mohon karatagan heula Pak Haji ketes karatagan oh aoman pokoknya Akina Iqbal MC parantos Sayogi mohon ke salagu heula nya cenya urang karatagan heula mohon ku wa